Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wargi, ini kita di pagi hari ini kita sedang berjalan-jalan. Lumayan agak jauh jalannya. Kita berjalan ke Kampung Ciloa, Desa Marga Laksana. Dadah. Parunten cek. Pada ka Cimingkar. Cek uningan Cimingkar tempatnya di Palimana? Oh, itu AA-nya nu terang manya. Halo, nuju Balotram. Pangsul ti Cimingkar, Parunten. Mangga hatur nuhun.
Oh, jadi kita ini lelempangan di kampung Cikalong. Di Masjid Agung. Masjid Agung ya. Nuju ngagebug. Dua anunya. Tadi ange atuh cotomna. Iyo. Mangga teh. Kunaon jang? Mogok. Runten. Assalamualaikum atuh Ujang. Nuju naon ieu? Tak can sakolanya. Nuju MPLS-nya. Har. Kelas sabaraha? Oh, nuju liburan. Iya sami orang Garut. Oh. Nuju ngadamelang layangannya. Sok atuh ah teraskeun nuju ngadamelang layangan mah. Assalamualaikum. Kata mana Bapak? Oh, mana di kali mana? Oh, Paliwetan. Kamera ya. Kamera Bapak. Iya sok atuh. Resep. Sok Bapak tadi. Sok. Ah, saya Pak. Atos. Itu nusa apa saung Pak? Oh, nu palura. Bapak manganya. Dadah atuh. Kamana jang kalah kalumpat? Oh iya nuju icalan. Ada makal duit tuh. Cek, daramel naon. Atas aya nu kapilih. Dasternya eta daster. Sabaraha teh panggo sabaraha daster teh cek. No itu nya nu teteh yang yang nutupan itu wajahnya. Kuna. Oh nu teteh ieu. Nu teh ina. Oh, itu teteh anu nutupan itu saha anu teteh nutupan jebret. Oh, ning jebret. Kami ya anu cantik. Anu nuju titilep. Saha atulah namina. Jadi dah kami ya ada anu nyuruh Nabi tadi ya. Saha? Oh, iya. Itu anak dan ibu. Masya Allah. Itu si Ujang mah lumpat alim cenah ge. Sieun. Ieu mah sanes nagrak ieu mah. Oh, jadi beda deui deh. Beda lemur. Can atuh da ieu dis. Oh, jadi ini sudah beda RW ini. Ini di RW 04 nih Marga Laksana. Jadi cek geus beda deui lemur ya. Cek kenapa itu kan? Cek nyali rawa eta tanurna. Eta teh nuju tanur sanes. Oh tanur itu teh. Teu katingali hejo geuningan. Oh iya mah teh dicaplaknya. Abi Celastri official. Celastri.
Tinggalnya di YouTube-nya teh. Ujang eta nu calanana. Oh, sok ka mana wae Jang ngiderna Jang? Da Ujang mah lumpat tadi. Abis sok sieun lamun anu rek lumpat teh. Ulah isin kame balalanya ka Ujang. Sok Jang promosi. Warginya pilih anu bade nganyuk. Tah kalau mau belanja tapi tidak punya uang, belanja saja ke Ujang ini yang namanya siapa Jang? Jadi ini wargi bisa dikredit mingguan tuh. Gining kutu boga duit ya cenah. Bapak dibedahkeun. Oh dialih-alihkan nyapanya. Aya nu ditewakan teu Pak kanggo kana katel. Wah ada. Sok atuh bersama Bapak siapa ini yang sedang nyair? Oh Bapak Asep ini. Bapak Ocen, itu Bapak sah itu nu hiji deui. Oh abang. Abang naon atuh? Mana lauk, Cuk? Dari Cimingkar, Bapak. Ayo Bapak manganya. Monggo. Dadah, Pak. Ah, keren Bapak jenggotnya bagus. Assalamualaikum, Pak. Wih. Kahanyuang. Sok, foto. Ngagaya tuh. Gitu gayana. Gitu hungkulnya gayana. Dadah moal. Nyantos. Toko mainannya tehnya. Nah, wargi itulah keindahan itu Kampung Ciloa, Desa Marga Laksana, Cikalong. Ya Cikalong teh termasukna ka Ciloa meureunannya. Kan caritana kita teh apokona mah inilah we keindahan itu desa Marga Laksana we lah. Pokoknya mah inilah keindahan Desa Marga Laksana, teu apal di mana-mana nama. Guys, itulah keindahan Desa Marga Laksana, guys.